Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kelas 5, kumaha kabarna dinten ayeuna? Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan sehat sadayana ya. Alhamdulillah patepang deui sareng Ibu Bu Delis anu dinten ayeuna. Sapertos biasa jadwalnya nyaeta pelajaran bahasa Sunda kelas 5 ya. Dinten ayeuna urang ngabahas naonnya? Namun sarta acan urang ngabahas lebih lanjut, yuk urang sasarengan maca kalimatul basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Nah, yuk urang sasarangan oge dinten ayeuna ngabahas naonnya? Ngabahas. Nah, urang tinggal ayeuna ngabahas naon leres pisan. Dinten ayeuna teh materina nyaeta pupuh pucung. Naon si ari pupuh teh, Bu? Naon si ari pupuh pucung teh? Yuk urang sasarangan bahasnya supados anjeun oge langkung terang. Tah, pupuh teh nyaeta, naon ari pupuh teh? Pupuh nyaeta karya sastra wangun puisi anu kaasup bagian tina hasanah sastra Sunda. Salajengna jumlah pupuh teh barudak aya 17 nya geuningan seueur. Tah di antawisna aya balakbak, durma, gambuh. Nah, ternyata aya pucung oge di lebetna. Jadi tak pupuh pucung kalebet kana 17 jenis pupuhnya. Ya, orang pedar sadayana pupuh pucungna. Nah, naon si ari pupuh pucung teh? Pupuh pucung nyaeta pupuh anu ngagambarkeun perasaan ambek atawa keheul kasorangan kusabab teu sajalan jeung batin atau perasaan sedih atau perasaan suka aya dina pupuh pucungnya. Salajengna urang tinggal naon cenah salajengna teh? Nah, patokan atau aturan dina pupuh teh. Aya patokanana nya. Nah, aya nu namina guru wilangan atau engang nyaeta jumlah engang suku kecap unggal pada lisan atau larik atau baris. Salajengna aya guru lagu nyaeta sora panungtung guru lagu teh atau suara terakhir sada vokal unggal pada lisan. Setiap baris itu suara terakhirnya disebutnya guru lagu. Tungtung atau akhir. Salajengna aya watek. Watek teh sifatnya eta eusi karakteristik dina pupuhnya. Oke, eta patokan atau aturan dina pupuh. Salajengna urang tinggal. Nah, ieu aya pupuh pucung kanyaah indung kamari dinu pelajaran mit sareng ibu atos dibahasnya atos dilagukeun malah mah kanyaah indung teh dedeh teuing anak ibu nu saestu. Nah, eta kinten-kinten lah sabarisnya lumayan kesok tinggal deui salajengna ku barudak kumaha contona dina pupuh pucung teh nya. Nah, ayeuna aya katerangan dina pupuh pucung tadi anu kanyaah indung tadi. Nu ku ibu sabaris dilagukeunnya. Pupuh pucung tadi teh mibanda watek papatah atau piwuruk. Atau dalam bahasa Indonesianya pupuh pucung tadi itu mempunyai sifat pepatah atau nasihat. Kemudian unggal pada itu unggal pada diwangun ku opat pada lisan. Artinya setiap paragraf disusun oleh 4 baris ya anak-anak ya. Nah, salajengna pada kahiji diwangun ku 12 engang. Sora panuntungna u. Naon cenah artina eta teh? Baris ka-1 disusun 12 kata, suku kata ya. Suara akhirnya u. Ya, itu tadi penjelasannya. Ya. Nah, ayeuna aya contona urang tinggal sasarengan. Dedeh teuing anak ibu nu saestu. Tah, dedeh teuing anak ibu nu saestu. Eta teh aya
12 suku kata. Tak eta contohnya barudak pupu sarang aya tiap dietang per suku katana atau pada lisanna. Ya, mung sakitu wae materi ti Ibu. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabilul huda, taat, hebat, juara.